Hai ya ta. Assalamualaikum, Pak Iting. Waalaikumsalam. Lah si anjing adikku, halo adikku. Siap di balai KB. Sanud, Pican, Iting. Siap serangan, aing tiduan. Si anjing. Siap serangan, aing tiduan. Aing si anjing sorangan. Buat tangan, tangan. Siap serangan, goblok. Aing serangan, siap tiduan, anjing. Yang nyaho. Oh, kuat sih teh anjing. Pati nanti koin. Hah? Ada nanti challenge. Ngeski wedin, urang tiluan jeng sanut jeng ican mana sorangan. Gas. Langsung pukul bedak. Alek moal. Sok Chan, wanita Chan, orang tiluan si Udin sorangan. Sok, kumaha ieu oh. Permainan. Celana naon? Celana naon si anjing? Din goblok. Beudak, aing beudak kaya nyaho. Banget. Siat tiluan goblok, tiluan nye. Heh, tilu lawan hi. Heh, tiluan lawan hiji. Aing mun berarti mun skor mana gede pisan, orang tiluan dibante, dihabis-habisan kemana? Saya emang dibantai. Cik, aing mah aingnya homan yang selila ya tepeka kuat ya sekali na peka. Tuh, kuat lah, sok, tetep tak. Tuh, ajak kan. Cik, tes baut. Tes. Sok, kuna aing, gusya. Tuh. Cik, anjing, aingnya ho tepe mah benar kuat si goblok teh. Cik, aingnya ho, anjing. Aingnya ho, eh, aing mah cik. Tetep. Oh, cik. Kok diganti cina emang jadi RU cina. Lah, itu oh, lumawan. Rekan-rekan Udin, ku aing diganti lagi. Tahun-tahun. Rekan-rekan Udin, ku aing mah. Si anjing ter-ter mah tarik si goblok mah, oi. Dia rek dinyan. Dia tuh si ada lah tuh. Rek dinyan kan mal iya guys. Tunggu ku aing. Oh, anjing, tes. Goblok 4.000 si setan anjing. Ada lah, wah, siya. Dinyan mal iya. Guys. Aisyah anjing di situ goblok teh bejan Udin ka penonton sia dua pohung ku setan. Tep aing aya berak warak kumpul anjing naon kumpul so. Ieu rek dinyankeun ya Din. Sok. Sok buru sia teh waktu goblok. Rek dinyankeun bener. Astaga anjing tep 7.000 goblok. Sok gas tep bauda. Ngeri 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 anjing bener. Si anjing. Kabret si Udin. Gas. Kabret si goblok. Atau macam ini an omong si ai goblok. Siap. Siap, ampura bisa lah. Ampura ampura ya. Di dulu ko ai mai mana kabeh? Ya, maaf. Ampura, ampura. Maaf, maaf, maaf. Lah, ko ai dibantai. Siap. Ada tanya ho bungsu atuh. Apa tuh, maaf tuh, maaf tuh, maaf tuh. Paus genep. Oh, ko ai. Siapa tuh wahai goblok? Aing seri tanjing serius. Abi mah tuh wahai abi mah. Tuan ni, tuan. Tak ada panggilan sana menang. Sok aing tadi pulutun. Barengan rasa kalimat ni semain. Mau saya siun anjing ada urusan goblok. Warna tiru bantai dakir. Anjing goblok. Siapa lagi pisan setan? Sanun, siap cinta di sanun. Ya. Itu tiap kap. Eh. Pak gede-gede skor itu teh. Nya BS 40 ka anjing. Ai si anjing. Mana 40 ka goblok? Ah anjing obat, naon obat ka anjing. Ngelakeun anjing. Ya, yes, yes deh. Naon RI 7 ka anjing ngelakeun. Si anjing kita musuh. Kalau itu pun gerap kan, naon si eta goblok. Iya banget juga teko hebel anjing. Anjing, si teh. Si eta musuh anjing lo baca tak bisa. Enggak teh lah, goblok si ya goblok. Oh, si 12 ka eta, aduh. Eh si anjing tutup marjan. Goblok si tutup marjan. Iya, nanti kau tau bacot anjing bebas. Mana teh anu dina iklan keratin, neng din. Siya tong lo bang ngomong aing geus 12 ka nya goblok. Sabara. Bara. Lah 11 ka aing sok anjing.
Dia mah lain anjing 18 kak. Bodoh anjing ciri katel. Mau si pek. Sia anjing lu sungguh tak goblok lu pi. Goblok. Benar sih pedas aing ngomong teh. Kena. Halo mau kena. Tara balik sih si pedas ngasih pedas anjing. Tidak aja lila waktu si teh goblok. Rengseng kieu. Gerengseng kieu si bungsu. Aing tal anjing aing nambah kieu bagong. Aing kat kerengseng kieu. Terbaik anjing lawan hiji we elekeun goblok. Alam demi. Tamti bere meunang anjing si setan si ieu. Ronde 2 ronde 3 deui. Si anjing si goblok si antep. So cita aing lah nya waktu si teh goblok. Siap abi lemah. Lemah, lemah abi asli lemah. Bejakeun kadudungan si anjing sakeuna mahi topi unggul ku aing dijejak anjing. Bas. Apa dijejak anjing? Ya lawan hiji turun anjing nih ieu. Aing dibantai. Mane budak sadin. Aing budak papi awe anjing. Sah lancek mane Din? Aing tuh bakal lancek anjing. Lain prank tiluan langsung keluar. Nah, awas ya sieun ngeprank ka aing. Tuh anjing lain tadi aing jeung si Timo si aing geus pinter. Sahala cik mane bodoh. Mane mah pinter. Pinter tuh. Bodoh mah si Timo. Si tuh itu anjing enggak bacot si Bagong sanggeunahna. Henteu aing teu eueung ngabacot aing eueuh. Eh teu ada ge sia goblok. Ciri aing enggak ada ge pisan goblok. Henteu. Eh. Tahu sia teh challenge goblok. 2000 years later. Ngeleg. Ngeleg, Din, ngeleg, Din, ngeleg. Sinyal jadi sanu mana? Sinyal, sinyal dia mah. Poin sia nu ngeleg goblok. Sinyal tadi mah sinyal, Din. Sinyal, Din, henteu da. Atuh. Poin sia nu ngeleg. Urang mah tahan. Sabar, sabar. Bungsu sabar. Marah-marah, tong marah-marah, atuh geus mabogoh juga opet. Tuh lah jeung aing lawan hiji lah. Lawan hiji lawan hiji kumaha? Kumaha maksudnya? Bebe. Hah? Bebe. Sabar. Ku aing di bapak kabeh dah anu ke patut mah. Bungsu atuh tong tong ada teh bungsu geus mah. Rujit. Mana sia eta iting jeung aing turun. Din, sia ta beungeut juga. Bango. Tujuh anjing dong kali kali deh, kuain si diblokir. Anjing hurinya biar gue bagong. Chan basi chan ngus chan yang aing sok pantas sih goblok. Mani lumpur anjing yang aing wanit. Tuh sih aja aing mani lumpur anjing kan. Bagong. Aing apa nanyaan anjing mikir sih tuh bagong. Kamu masih lah anjing geus meunang mah. Besok naon ieu dibedak? Bedak anjing. Bun. Dibedak ieu. Tok. Ieu berarti skor pangletikna berarti udah dihukum ieu. Gas. Ah, jeung hayang. Ah, bobo. Bungsu atuh ari ari. Bungsu bobo we bungsu bungsu. Bungsu. Atuh lu lawan siapa goblok? Atuh bungsu lah. Udah bobo aja bungsu. Bobo. Rahat we. Eh. Yo meni. Rahat teh. Sungi. Beuting ayeuna. Ulah ngomong kitu tuh. Ulah ngomong. Ulah bungsu. Meni geus teh. Tunu. Tunu. Goblok. Bobo. Sare teh tunu. Oh, bieu mah Din karek pemanasan, Din. Heeh, pemanasan. Ayeuna baru challenge Din, skor pangsaeutikna dihukum. Sia bieu geus bakal di challenge anjing. Tadi mah pemanasan. Pemanasan Din, ngaran lagi pemanasan. Ya dilane ku aing sih dibokir ku aing anjing sok ganeun. Sok ayeuna sok asli mau menye-menye. Sok. Gawe heula sia ayeuna gawe heula. Pemanasan bieu mah. Pemanasan Din bieu mah eueuh. Bayang enggak ditolak blokir. Saha? Si Chan si Chanud
Eta masuk asli bae obrolan sih, anjing.